anak king jimat awaki hidup kudu reus hirup uripna ngajadi diri anjeun sorangan raksa pariksa amara hidup ngabalukarkeun kaduhung tebagih tungtung jalanan hirup ku hadap asor ka papada manusia jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup panon dina nempona ceuli dina dedengianana letah dina ucapanana leungeun tina cacabakanana suku dina lalampahanana jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu mata kerahkeun kana manah batu ngarah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur anaki ulah poho jaga riksa kaluhungan alam dunia da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunia teh pikeun diropea istuningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna anaki jimat awaki ngajalanan hirup urip di alam dunia teh teu gampang hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup bakal lincah kana tanjakan jeung pulunan omat hidup ulah kudu salawasna eling kanu Maha Agung nyembah kanu Maha Kawasa turutkeun papagon ageman jalankeun pituduh karuhun urang anaki jimat awaki dina unggal renghap nu jadi indung bapa keluar doa anu mustajab pikeun anak-anak ngarahirup pinanggih jeung kabagjaan kajembaran pikeun pipekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunia omat anak hidup kudu silih asa silih asih silih asuh silih kalingakeun diri silih simbeuhnya kadeudeuh deuskeun duduluran rakatkeun babarayaan ulah rek pakia-kia ulah rek pasalia paha hamo nepi ka papasehan anaki jimat awaki omat ieu pupujuh keur hirup urip hidup salawasna beral anaki jalanan hirup urip hidup sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia
TV.